اللهم يا رفيع الدرجات اللهم يا رفيع الدرجات الله. Lalakona lain lalagaan, ieu bakal diserang Iran. Dilekeun geus mulai memanas. Iran sugan aya sieun teh. Kami diciptakan oleh Allah untuk perang, cek Iran. Jangan pun manusianya, debu-debu di Iran adalah untuk melawan musuh-musuh Allah. Eta bahasa geus teu mundur saya tiga-tiga cek. Kos Jawara ulah bae nyebutkeun sieun, lamun aya anak Jawara dek gelut nyebutkeun sieun, memeh ku musuh ku bapana heula, paeh sia. Anak Jawara sia nyebut sieun, goblok sia. Teu meunang anak Jawara nyebut sieun, teu meunang. Gelut ada sia. Geus dididik ku aing. Lamun sekarang rentet teh, geus ulah tarung, dibebaskeun sia ku aing. Anak Jawara teh kos kitu. Wasyahrul haram, Allah ngajadikeun syahrul haram sebagai qiyamal linnas. Jalan tadi bimana sayaro, lamun jalan bimana sayaro qiyamal linnas teh jadi maful kedua, maful kaijina al kabata, maful kedua na qiyamal linnas. Tapi lamun jala bimana khalaqa maful nangan hiji, berarti ieu jadi hal qiyamal linnas. Tah aywa syarul haram di dieu teh keur dijadikeun maful kaduana, silakeun qiyamal linnas kan dibuang lantaran geus cukup kuno awal atbusan lidalatil awal. Berarti sarua jeung ja'alallahu syarul haram qiyamal linnas. Allah ngajadikeun kana bulan haram. Maksud haram ti bimanal asyurul haram opat ieu sebagai qiyamal linnas. Hiji bulan Dzulqa'dah, dua bulan Dzulhijjah, tilu bulan Muharram, opat bulan Rajab. Eta teh ngaranna asyurul hurum. Eta teh teu meunang ngayakeun peperangan. Karakter urang Arab anu biasa peperangan resep perang bae lantaran nyana teh ingin meluaskeun denah-denahna. Di urang mah meureun zaman kerajaan-kerajaan kamari. Kerajaan Jawa Timur, kerajaan Jawa Tengah kamari di urang zaman kerajaan memeh merdeka teh raja ke diserang ke sarua urang Arab berkarakter kos kitu. Urang ge panuturkeun itu. Nah ieu di bulan eta mah teu meunang silih serang. Di bulan-bulan Asyurul Hurum teu meunang ngayakeun peperangan. Hiji bulan Habib, kedua bulan Haji, tilu bulan Muharram, opat bulan Rajab. Berarti lamun eureun perang qiyamal linnas jadi ngangeunahkeun ka manusia sebab perang resikona adalah nyawa. Aman asal datang ke bulan Dzulqa'dah, bulan Dzulhijjah, bulan Muharram, bulan Rajab, ieu teh ngarasa aman manusia lantaran dilarang perang. Kuari mah geus teu make etika perang teh. Geus teu make aturan-aturan kuari mah perang teh. Jeung eueuh lapangan perang nagara bae kuari mah dijadikeun lapangan perang. Baheula mah lapangan perang anu kekuatan teh ditentukeun tempatna. Kuari mah teu lantaran nuklir bom. Di mana bae geus make sensor. Anu loba jelema. Geus pokona mah teu nyaho nini teu nyaho aki-aki teu nyaho orok teu nyaho budak leutik. Kabeh budak perang kuari mah kos kitu teu beretika. Perang mah kan adu kekuatan militer kuduna mah tentara jeung tentara. Jadi di dieu kurang Irak henteu aya kos kitu. Di dieu kurang Afgan henteu kos kitu. Di dieu kurang Libya henteu kos kitu. Berarti tidak menutup kemungkinan Indonesia ge bakal kos kitu. Pangheulana Cikupa. Lantaran di dinya aya mabukna beureum sabelah teh. Jagong. Cikupa lah, gara-gara pindah sih orang Cikupa. Mesti dikilkeun bae moncong nanti, tinggal mencet bae remote aja. Terus patan, pasar kemis banget. Kaliwat kujan, kepetelan doang. Ya Allah ya Rabbi, lain lalagan perang ayeuna mah. Jelemana di dari itu bae di Amerika, make remote. Maka remote Iran geus siap nyeun nuklir, nyeun rudal anu geus didatangkeun ka Amerika. Uji coba geus ka laut.
Amerika sabaraha jarak tempuhna, sabaraha jauhna, dicoba ku ari nuklirnya na, ternyata bisa ke Amerika ge bahkan leuwih. Nu mantak sugan ieu urang-urang siap perang. Sedangkan baheula geus Amerika lawan Iran. Kapan Amerika? Mada ku ari geus mulai deui Amerika. Cak Iran teh siap wae diluncur-luncurkeun ujianan. Tapi kan Amerika teh boga kos kitu tanya nama perang teh teu puguh. Bom duduk kapal dilubur. Geus teh nyaho tentara teh nyaho sipil pilot kabeh. Eta doang teh teu make etika kos kitu teh. Nu mantak baheula Irak yang bunker teh sugan teh mah jang rakyatna ka jero. Ketika diserang kok Amerika, rakyat asup ke bunker. Ternyata bunker nama memang aya dan jangan digunakan wallahu alam jang Irak. Sebab anu nyieun bunker teh kapan orang Perancis. Pintu ke-1 nu nyieun orang Perancis, pintu kedua nu nyieun orang Inggris, pintu ketiga insinyurna maksudna orang Amerika sorangan. Pintu keempat orang Jepang. Geus jelas eta mah lantaran pembuat ngaku nu paling dahsyat adalah orang Perancis, tapi teu digunakeun ku Saddam Hussein. Wallahu alam perjanjianna Irak pasti engke tah jang kupah. Berarti Saddam Hussein teh lainlah leutik-leutik jelema. Berarti Saddam Hussein geus jauh riwayat hadis ieu bakal diserang dahsyat gede-gedean sebelum itu abad ke-15 bakal diserang deui kupah. Nu mantak eta teh di kupah teh liangna ternyata bunker nama ke Basrah. Bunkerna geus ese nyaritakeunna lantaran orang Perancis kan nu nyieunna selesai tembak. Orang Inggris insinyurna nu nyieun selesai tembak. Orang Amerika nu nyieunna selesai tembak. Nu mata geus kehilangan ku ari teh. Geus aya mah bunker mah aya we ngan kan pernah nyaritakeun beres ditembak jadi dokumentasi dikaburkeun. Pun kieu nyaho ngiling. Insyaallah. Itu teh digunakeun kamari teh digunakeun ngan pernah aya muka doang gitu tak. Ternyata ieu mobil tank baja teh ketika eta muka eueuh lebe ditembakkan ku Amerika. Eueuh ka mana cenah eta? Misteri cek urang Amerika. Tank baja sakitu ditembakkanana ternyata eueuh ka mana ieu teh? Bingungan urang Amerika. Datang ka kuari eta teh jelema teu daekeun perang ngabingungan eta. Cek urang mah naon atuh teu dar-dar aja nu bari bingung aing ka mana sih eta. Dibuka pun. Aya pernah satu kali dibuka liangna teh arasup ka dinya. Sedengkeun keur diserang ku Amerika. Arasup ka dinya. Sekian ratus tank baja lonjak. Selesai pajar menang. Eueuh. Pajar misteri eta lah tank. Eta lah bunker Irak. Kuari jelas aya eta teh di jero teh wah tank baja termasuk alat-alat perang buatan Uni Soviet di jero eta luar biasa tapi teu digunakeun kamari rahasia Allah. Saddam Hussein leuwih nyaho. Saddam Hussein leuwih nyahokeun bae mah perang can sabaraha cak Saddam Hussein. Tandinganana ketika Amerika ngalawan Kuba deuleukeun dibuat inting-intingan ujian Amerika cak Saddam Hussein aing paek kajen sabilillah deuleukeun ke Irak mah negara 1001 malam. Lantaran Abu Nawas aya di Irak lain lalawara tuh atuh sisi bae atuh Saddam Hussein naonan atuh tanggal korma dijieun seperti rudal sekat diberangkatkeun datang ka Riyadh siun kabeh remote dikirkeun teu harurung cek Amerika kon teu netan remote urang ieu naon ieu besinya jegur bang pabeh lalaunan make antina aku mah astronot biayana sabaraha triliun teh anti astrono itu anti rudal dikit geus deukeut ke teu daekeun sasada remote di dalam atuh horengan tanggal korma sabaraha triliun da iyalah 1001 malam Abu Nawas hudang harita teh. Wallahu alam jasa Saddam Hussein lagi teu kanyahoan mah nya beunangna teh keur mandi nya teh. Dinaon di wahangan leutik. Di begitu di kuduna mah pan eta teh di strum ngaku tapi henteu datang ka maut. Wallahu ada misteri.
Saddam Hussein mah misteri ka mana ayeuna bejana mapan Saddam Hussein teh ke aya di Bojong gari. Amerika itu ngejelaskan Saddam Hussein apa lain sebab ketika benang nubunuh teh Saddam urang ge nyaho ketika Saddam Hussein disorot teh aya 10 model Saddam percis 10 Saddam ieu mana nu asli nu mana nu asli ye nu beunang teh nyaho nu asli naon teu begitu di setrum teu daekeun ngaku lain meureunana wallahu alam datang ka kuari na ieu lalakona lain lalagaan ieu bakal diserang Iran dilekeun geus mulai memanas teh Iran sugan aya sieun teh kami diciptakan oleh Allah untuk perang cek Iran janganpun manusianya debu-debu di Iran adalah untuk melawan musuh-musuh Allah eta bahasa geus teu mundur saeutik-eutik aja kos jawara ulah bae nyebutkeun sieun lamun aya anak jawara dek gelut nyebutkeun sieun memeh ku musuh ku bapana heula paeh sia anak jawara sia nyebut sieun goblok sia teu meunang anak jawara nyebut sieun teu meunang gelut ada sia geus dididik ku aing lamun sekarang rentet teh geus ulah tarung dibebaskeun sia ku aing anak jawara teh kos kitu la ilaha Syahrul haram qiyamal linnas Bismillahirrahmanirrahim wa bainahuma hijabun wa 'alal a'rafi يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون Wallahu a'lamu bimuradihi wa bainahuma lan iku tetep ing dalem antarane karana ashabil jannati wan nar tegese pirang-pirang gangan duene surga lan neraka hijabun utawi aling-aling hajizun tegese aling-aling ila den ucapakeun wa utawi hijabus suarul arabi ku benteng Arab وعلى العرب لن يكون تتبع تسعرب وهو لن تعرب سر الجنة يكون benteng surga rijalun utai birang-birang lan stawat hasanatuhum kang narima pada apa sake kagantenganan rijal wa sayyatuhum lan sake kaalaanan rijal atau wasanatuhum sakeh kabagusan rijal dan sakeh kaalaan rijal kama fil hadis kaya barang kang tetep ing dalam hadis ya'rifuna kang pada awal ya rijal kabeh kulan ing saban-saban kang suwiji min ahli jannati wan nari kang tetep saking ahli surga lan neraka bisimahum kalawan tanda-tanda pirang-pirang tetenggere kulan bi'alamatihim bisimahum kalawan tetenggere kulan bi'alamatihim tegese kalawan tetenggere kulan wahiyalan utawi yasimata wa alamat bayadul wujuh lil mu'minin iku putih pirang-pirang rarahine kade wong kang mukmin kabeh wasiwaduha lan alane wujuh lil kafirina kade wong kang kafir kabeh liru'yatihim karena ningaline rijalahum kadue kulan il maudi'uhum alin karena udai panggonanane rijal iku kang dukur warna daulan nyeluki rijal kabeh ashabal jannati ing pirang kang aduene surgaan ing satune kalakuan salam iku salamun alaikum utai kasalamatan iku tetep ing atase sira kabeh Allah ta'ala ngadawa Allah ta'ala ing ayat lam yadkhuluha orang namaranjing ya rijal kabeh ing ay
ashabul jannah ing jannah ay ashabul arab tegese pirang kang ngadona arab al jannah ing surga ora manjing ya ashabul arab atawa rijal ha ing jannah wa hum yatma'una la utawi ya ashabul arab iku kapengen kabeh ya ashabul arab dukhuli ing dalem manjing ing jannah golal hasan ucap sapaki hasan lam umuran ngamengenkeun ya Allahum ing ashabul arab ila karamatan yuriduha bihi manging karamah kamulyaan kang ngarepakeun ya Allah ing karamah bihim kalawan ashabul arab warawal hakim lan ngariwayatkeun sapahakiman Hudzaifah saking Hudzaifah golaling ucap Hudzaifah ing lapan bainamahum kadzalik dalam jagudayhum ya ashabul arab kadzalika iku kaya mangkono lam yadkhuluha ilka jatala alaihim rabbuka munculing atas ashabul arab sapa pangeran sabagol maka ngadaw ya rab gumu ing lafazku mungaradeg sira kabeh udkhulul jannata maranjing sira kabeh ing surga faqad ghafartu lakum maka temen wis ngahampura ingsun lakum kadang sira kabeh wa idza surifat absaruhum tilqa'a ashabin nar qalu rabbana la taj'alna ma'al qaumi zalimin wallahu alam bimarad wa idza surifat dan begas kenapa absarum pirang-pirang paningale ashabul araf ay ashabul araf itu ashabul araf tilqa ashabin nar ing ara-ara jihad ashabin nar tegas ara ashabin nar Qalu maka ngucap ashabul arab ing lapad rabbana pangeran ingsun sadaya la tajanna muga aja anda dadakan tuan ingsun sadaya pinlaring dalam neraka ma'al qaumi zalimin subartana kaum kang zalim kabeh wa nada ashabul araf rijalan ya'rifunahum bisimahum qalu ma aghna 'ankum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun wallahu alam bimarad wa nadalan nyeluk sapa ashabul arab rijalan ing birang-birang lanang min ashabin nar tegas kang tetes saking kang andon pirang kang andon neraka yaripun laum kang badawararu ya ashabul arab ing rijalan min ashabin nar bisimahum kalawan tetenggara rijalan qalu kang ucap ya ashabul arab ngucap-ngucap lapan ma'agna angkum orang nyugikeun ma'agna orang nyugikeun angkum saking sira kabeh minan nari saking neraka jamukum apa ngumpulakeun sira kabeh al malaing harta aukan sukum atawa gedung sira kabeh timbunan sira kabeh wa man kuntum lan barang kang ana sira kabeh tastakbiruna iku kang sombong sira kabeh istikbarukum anil iman tegesalan kumede sira kabeh sombong sira kabeh anil iman saking iman wa yaqulun alahum lan ngarucap ya ashabul arab lahum kadari jalan musyirina ila du'afail muslimin alaikan isyara kabeh maring birang-birang kang dhaif kang muslim kabeh ngucap-ngucap ing lafaz الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون والله أعلم بمرادي هؤلاء أنا داوي كلا سمدين الذين أقسمتم iku wong akeh kang pada sararumbah sira kabeh layan
jana lahum maranana marqalehum minga ulai zabba Allah marqale agama ming saya wa minga ulai zabba Allah birahmatin kalawan rahmat kon gila laun temen den ujabaken laum kadeha ulai apa udkhulul jannata pada maranjing sira kabeh ing surga la khaufun alaikum maranana kemudian alaikum minga tasasira kabeh wala antum lan waranana tasira kabeh kutazanuna prihatin sira kabeh la khaufun alaikum waranana pawadi ku tetep ngatas sira kabeh wala antum tazan kuriala den baca udkhulu bil binail mapul kalawan den adegakeun kalawan den mabdiakeun kade mapul wadukhilu lenapa dukhilu pa jumlatun napi halun magawi teh jumlah napi kuda dihalai maqulan lahum zalik tegese lekang dan ucapkan lahum kadue haulai itu ya zalika mengkono udkhulul jannah haulai tadi tegese utawi gelas samudayane du'afaul muslimin alladzina aqsamtum la yanaluhumullahu birahmah. Ngelanjutkeun lalakon tentang akhirat mengenai surga jeung neraka. Ahli surga geus jelas, ahli neraka geus jelas. Urang geus nyaho. Ahli neraka innal ladzina kazzabu biayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus samaa wa la yadkhuluna al-jannah hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. Jelema nu ngabohongkeun ka ayat-ayat Allah teu iman takaburnya na penurut bakal jadi ahli neraka. Na'udzubillah min walladzina amanu wa 'amilus sholihati jelema nu iman ka Allah iman ka Kangjeng Rasulullah beramal soleh teu kudu hese beleke la nukallifu nafsan illa wus'aha ulaika ashabul jannah etalah penghuni surga. Masya Allah. Sahabat naros ka Kangjeng Rasul, ya Rasulullah, lamun di akhirat manusia bakal dihisab, dina cara penghisabanana bakal dipasangkeun timbangan. Ketika jelema ditimbang kemudian amalna goreng boro-boro loba leuwih kagorenganana sabiyoh suan sagede endog kitu tuma endogan beratna kagorengan sagede endog tuma neraka bae. Masya Allah, boro-boro endogna tuma nage leutik, tapi lamun ayah sagede endog tuma berat saeutik mah kablakeun ca neraka bae. Ya Rasulullah wa kadzalika, itu kene lamun jelema ditimbang amalna, ketika kakatuhu ulah beratna sagede endog piit gede teuing, sagede endog sieur, endog tuma atau endog kuman. Letik asakan endogna ieu mah ulah kumanna ulah. Tak saeutik asa ngageserna, malaikat mah kadeuleu bae. Urang mah kuari nimbang lauk kurang saon teu kadeuleu. Wari eta teu kadeuleu komo pejabat mah. Oh, jutaan biasa teu kadeuleu jana. Tapi di akhirat malaikat ditaka hisab, kita nimbang beratna sagede endog tuma atau endog kuman kakatu sorga bae.
ya Rasulullah kumaha ku ari lamun pas-pasan timbang begitu ditimbang kakatuhu teu ngageser kakenca teu ngageser lempeng geus dikutak-atik kieu supaya kakatuh belok di lempeng deui di kieu tah di kieu ye ku malaikat tek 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 konteng lempeng deui bae aing ka mana ieu bakal ajakeun aing tadi aing geus neuleuh nu ka kenca neraka nu ka sorga nu leuwih saeutik bae saeutik jasa ieu segede endogna ge endog tuma ka sorga ieu aing ieu kieu lempeng jasa ka mana ieu aing bakal ka mana ieu aing bakal ieu ayatna ieu nu mantak eueuh nu kaliwat rugi mun poe ieu teu ngaji lantaran teu nyaho jelema nu lempeng timbanganna bakal ka mana iya untung nu ngabesan poe ieu aduh masyaallah lempeng Gusti urang teh bakal sing hade urang teh bakal ditimbang ketika timbangan urang kakatuh geus tenang tapi ketika timbangan urang kakenca duh Gusti mun lempeng kemana iya nah wa bainahuma hijab antara sorga jeung neraka ahli sorga di sorga ahli neraka di neraka horenganan aya hahalang lamun eueuh hahalang mah ahli neraka nararaek atuh ka sorga atuh urang sorga jeung seurikeun sia bobolokot ku seuleuh ya ka dieu naik sorangan aing bisa kitu eta atuh kuari bae ge kuari di penjara loba nu dipotong-potongkeun keluar tarolah di urang tuh nu di Jawa Tengah teh anu sanaon kadang-kadangna duh sia mah nyaho jang geussan nu sakambangan pan we loba nu ngojay kalaluar asal geus kaluar di dinya geus ulah asup deui nu sakambangan mah geus nah ieu ge ieu di neraka lamun eueuh halang nyana ngojay ka sisi geus ka sisi maksakeun terus bae ngojay brus ka sorga lamun eueuh halang tetep sanajan aya malaikat sanajan penghuni sorga penghuni neraka berbeda tapi tetep Allah subhanahu wa ta'ala nyieun halang wahara ieu Gusti Allah make nyieun halang sagala maksudnya sana jantinnya halang ge jadi neraka meureun moal ka sorga moal ada izin tapi tetep bae ka izin jelema keur kanyerian mah pan jelema keur kanyerian ka izin ngajeun ku kumaha ge ngorandang tinggal ngorandang aing mah di kumahakeun ka sorga bae cek ahli sorga euy ka sorga mah usah taranjang pun masa taranjang kajon taranjang los cek aing mah panas ya di neraka tetep Allah nyieun batas wa bainahuma antara sorga jeung neraka antara penghuni sorga jeung penghuni neraka teu bisa ngahiji ijabun aya hahalang ya Allah Gusti Rasul aya teh halanganan huwa surul a'rab tembok wah asana nu ngabangunna urang suka bunyol sare orang suka bobina ge kana neraka dek nembok di mana ieu mah langsung tembok buatan Gusti Allah geus carita tembok bae wallahu alam kos kumaha tembokna engke bae buktikeun di akhirat surul a'raf ngaranna a'raf eta teh eta ieu sorga belah dieu ieu neraka belah kenca antara sorga jeung neraka aya hahalang ngaranna tembok a'raf. Wow, kamari ieu mah tembok Berlin. Kamari ieu mah tembok Korea Selatan jeung Utara. Kamari ieu mah tembok Jerman. Kuari geus diruntuh-runtuhkeun. Tembok Berlin, tembok Jerman, tembok Korea geus dieuweuhkeun kuari. Geus rata.
ternyata di akhirat aya tembok misahkeun antara ahli surga jeung ahli neraka. Atuh kan teu ngeunaheun urang di surga kieu widadari kikieuan minuman berbagai minuman bubuahan segala rupa aya permadani dan lain sebagainya, tapi aya pemandangan neuleuh jelema nu ngojai di neraka emang ngeunaheun. Atuh moal ngeunaheun. Komo di neraka kadeuleu mah anak urang mejana neuk nginum kopi, misalna hobi jasa ka kopi. Di dunia na yang ngeunah jasa ngopi kapal api di itu aya kapal pecah ke bakalna. Barang neuleuh urang keur ngopi, itu mah anak aing harenegan. Aduh. Urang mejeuna keur nginum dek nginum sek di dieu widadari kadeuleuh kan di ditu popotongan urang harenegan. Tetep bae sajan kuku mage itu teh kan urut bercumbu jeung urang. Waduh. Popotongan aing mah pepegatan kadinya teh ku gara-gara nu kolot bae maokeun kokoprak. Ya sebenarnya mah hate mah nyantel keneh. Brak aya di neraka harenegan urang. Ya Allah, bet sini bet. Kak, ari di neraka mah di neraka jalan keur ngojai, haju neuleuh ka surga. Atuh meureunana jalan rada tiis bae sangajan nya teu nginum. Di neraka panas, calangap, dahaga. Leuleuhnya nu keur nginum. Oh, bangun tiis jasa kan karasa tiis. Kokos urang lapar, aya jelema nu dahar seungit jasa, urang saabna ge ngeunah. Saabna doang ge aing geus ngeunaheun jasa. Kos jelema hayang jasa ngarokok, rokok eueuh tapi seungit aya. Sia kanon ge gituan aing hayang ngarokok, rokok eueuh tapi aya seungit doang cukup sakit ge. Nu ngarokok eueuh nyana hayang ngarokok seungit ge eueuh kahau. Sia keur naonan aing hayang ngarokok eueuh rokok. Atuh tah lain rokok, geus sarua bae lah haseup-haseup keneh. Teu kira-kira beuki bae budak atuh aya haseup pirunan mamanya. Ya ku beuki da rokok eueuh pirunan, tetep bae kunyana disedot. Aduh. Nah, ieu perlu diketahui antara surga jeung neraka aya benteng luhur benteng nage. Ahli surga teu neuleuh ka ahli neraka teu neuleuh ka ahli surga. Ngaranna benteng A'raf. Benteng A'raf. Wa 'alal a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum. Ternyata horenganan Arab teh lain kosong di dinya teh dieusian wana Arab ditetepkan do kitu naon benteng Arab anu misahkeun antara surga jeung neraka. Horeng di dinya aya nu ngahuni rijalun berbagai makhluk Allah, manusia didinya teh anu istawat hasanatuhum wa sayiatuhum, manehanana aya di luhur bisa ningali ka jelema-jelema, bisa wauh manehanana kullan min ahlil jannah wan nar, kasaban-saban sahiji antara ahli surga jeung ahli neraka. Nyana nyahona bisimahum ku tanda-tandana ku ciri-cirina. Jelema teh mun ditimbangna kakenca boro gede sanajan segede sieun atawa endog sieun ka neraka. Jelema nu ditimbang amalna berat ka katuh boro gede sagede endog piit sagede endog sieun ge tetep ka surga bae. Jelema nu ditimbang rata nah ieu diteundeun ku Gusti Allah heula sementara di A'raf. Karena bisa neuleuh ka surga, bisa neuleuh ka neraka, tapi ka surga lain, ka neraka lain. Idinya Arab luhur. Waduh. Neuleuh ka ditu, waduh ahli surga keur balake cerahkan. Neuleuh ka dieu nya heuh kekerlekan. Di luhur kana Arab.
Masya Allah tapi ternyata di Arab teh ieu manusia Gusti Allah aya nu ditendeuna beda-beda horenganan aya rijalun di luhur Arab teh aya jelema istawat hasanatuhum wa sayiatuhum nu akur kabagusanana jeung kagorenganana kama fil hadis ialah Imam Jalaluddin Imam Jalal nerangkeun tafsirna rijalun teh istawat hasanatuhum wa sayiatuhum anu akur kakasepan jeung kagorenganana akur dina amal bagus jeung amal gorengna sakumaha dina hadis cukup sakitu Imam Jalal nerangkeunana ternyata aya 10 penerangan di dinya mun diterangkeun hiji-hijina moal anggeus datang ka magrib aya nu lapar ulah kiai lapar kiai datang ka magrib bahaya kiai geus saayana kiai bae sia baca diterangkeun geus menta ulah emang kos kitu sih mah pikiranna hayang gegeuraan bae inti cenah kieu maning terangkeun bae ka magrib elos emang sakunaon datang ka magrib lah nu di imah galak tuh aya siang mah hayang betah ngaji horenganan lain hayang ilmu nyilib anu jelas batinlah penerangan-penerangan tersebut anu paling istimewa mah model tadi yuhasabun nasu yaumal qiyamah bakal dihisab manusia jaga di poe kiamah paman kanat hasanatuhu aksara saja lemah nu kabagusanana leuwih loba biwahidatin sahiji bae ulah gede sagede endog sieun dakhalal jannah bakal asup ka sorga sakumaha tadi wa man kanat sayiatu aksara biwahidatin saja lemah anu kagorenganana leuwih hiji boro gede sagede endog sieun bae ge ieu dakhalan nar asup ka neraka ya Allah ya Rabbi wa man istawat hasanatuhu wa sayiatuhu jelema anu akur kahadean jeung kagorenganana akur jasa nu mantak ieu tah istawat hasanatuhu wa sayiatuhu istawat hasanatuhum wa sayiatuhum amal di dieu mah nu amal bagusna jeung amal gorengna akur ditendeunlah di dinya di A'raf ialah Imam Jalal rijalun istawat hasanatuhum wa sayiatuhum wa 'alal a'rab ditenden di luhur a'raf manusia-manusia anu akur amal bagus jeung amal goreng na ieu wa man istawat hasanatuhu wa sayiatuhu kana min ashabil a'raf jelema anu akur amal bagus jeung amal gorengna ditendeunlah nyana di sulul a'raf benteng a'raf masyaallah geus paida nazaru ila ahli jannah di mana-mana nyana neuleuh ka ahli surga seuring wa iza nazaru ila ahli nar di mana neuleuh nyana ka ahli neraka kucem kitulah jelema nu akur amalna ditendeun di Arab daripada ka neraka masalah lah di Arab ge ka surga henteu ka neraka henteu masalah daripada disate di neraka. Ini mah pancen puguh di Arab geus kieu. Ya kasalahan nong torogan pan. Kreditan diharamkeun terus bae. Bunga bank sanajan geus jelas-jelas terus bae. Ieu mah nu akur kagorengan jeung kabagusanna mah jelema anu bangsa salat teu pati khusu nu kaditu. Ngredit mah henteu. Paling neruskeun babaturan doang. Atuh sarua wae tah bagus gitu. Tai. Ya Allah ya Rabbi inggis jasa ya urang boro-boro urang ka surga di Arab ge wallahu a'lam. Ji ulah main-main ieu. Jelema anu hayang ka surga mah tetep bae membatasi diri. Hiji meureunana lalajo TV, nonton TV rada dikurangan. Gitu kene HP, gitu kene usaha-usaha nu kira-kira basa remeng-remeng mah berarti kan membatasi diri. Ya mah henteu pan nu penting ngalah duit. Kiai mah kieu ngocoprak bae antep kiai yeuh. Ji atuh sabodoh, aing mah ngocoprak bae aja.
kusia didengekeun teu didengekeun dipake atuh aing mah aing sia sia. Nah ayo geus pokona mah aing mah ngadenge ka omongan sia jatuh ka ajeun teuy. Jadi akhirnya jatuh surga malah nu kiai nu Allah sanunya urang kos ieu ka surga. Jatuh lolos sia boga keyakinan mah. Yeay, paling aing lapor ke Gusti Allah. Gusti, naon tas eta teu satuju ka surga. Emang kunaon? Lah, tujuannya hosorangan. Ih, cek Gusti pan aing pangeran. Atuh tembongkeun kejujuran pangeran. Keadilan pangeran cenah Gusti mah adil. Emang kunaon gitu? Lah, mesti kunaon aja Gusti mah uninga. Mabok bae kan. Atuh mah uninga Gusti. Deuk di ka surgakeun ngan di ka neraka heula. Moal kebel ieu mah. Ngabok dinyana ngeredit dinyana bunga bank dinyana deposito dinyana lah paling gak 1000 tahun kekerlek kan iya masih Udin aya di Araf mantep kan nyana tuh aya dek neuleuh kana raka los aya teh dek atuh ulah aya neuleuh bae ka surga pan nyana menikmati henteu nganeuleuh doang neleukeun ulin neleukeun anu lulumpatan neleukeun anu nginum nu dahar nyana tinggal kerot bae Okosa kumaha budak letik teh kan budak letik babaturan teh urang geus 10-an babarengan gitu kan batur teh kan mawa beko aju nyana kulapar urang mah hayang biasa menta atuh aing henteu meunang keur letikna sial jasa tah nyana bahas terus bae sakalina dibere digegel teh pas saya tah kaleutik kos itu jasa eta aduh terus tambah dibere keneh ieu mah pan teu ieu mah neuleuh ka surga lulumpatan jeung awewe wos sakumaha film India teh say naik kan nyana ka gunung atuh gunungna ge gunung indah pan ditangkep gurintil kadeulekan ku di alam sial jasa teh budak waduh Romi pan lecet di sorga mah kanjeun kuku mah ge henteu lecet mah buronganan engke neneangan obat merah atuh muka mantri Mujiono atuh ka ditu heueuh di surga mah naik nyana capek datang ke gunung tanggap berudap datang ke handap seri lecet capek kenaik deui ka gunung dicekel boyeuna nona karang-karana bajuna katarik sataranjang masalah si surga ngaranna ge atuh tinggal eta bae nu di Arab eudeuh tah budak aduh Haji Pendi di Arab nyelengit nyelekot neuleuh nginum neuleuh keur indehoy nu keur lalagaan happy dan lain sebagainya tapi nyana mah di luhur dibere henteu lah cek nyana aing daripada neuleukeun kos kitu mending neuleuh neraka neuleuh neraka aduh nu jejeritan nu odol-odolan nu nanah nu getih wah geus macem-macem nu diguntingan segala letahna nu digantung nah aing daripada neuleuh nu kitu mending ieu bae cek nyana senangan ieu aing udah teu kos kitu pan gaceng ongko pan aduh pasti beres ya ada bandingan iya baca kaji banding dari neraka aing lah tapi kebal-kebal kan teu betah nu ceurik anu macem-macem ieu deui pemandangan kos kieu jasa balik deui ka surga ieu deui di luhur jana dibere nginum henteu dibere naon henteu di luhur eta mah ashabul a'raf ya Allah ya Rabbi Masya Allah tapi tendep mending di Araf daripada di ditu mah aju manehanana nyahoeun ka ahli surga jeung ka ahli neraka yaripuna kullam bisimahum ka ahli surga nyana nyahoeun ka ahli neraka nyana nyahoeun ku tetengger jeung ku ciri-cirina komo nu di alam dunia nama
waktu ker di dunia nanya nawauheun eta maja batur aing ternyata beungeut na teh putih berarti ahli sorga wa hiya bayadul wujuh lil mukminin nu diasupkeun ka sorga mah wajahna teh harerang bararagus kararasep wasiwaduha beungeutna harari deunil kapirin mayoritas Amerika mayoritas Eropa mayoritas Australia nu teu iman harari deung beungeutna tapi aneh kuari di Amerika loba jasan wasu bisa lain lalagaan di Inggris kuari per tahun hampir 5.000 leuwih di Amerika hampir 5.000 leuwih nu asup Islam matak diperketat ku Inggris jeung ku Amerika undang-undang lah teh anulah untuk mempersempit Islam tapi ternyata Islam beuki terus bae asup Islam nu mantak kuari rada ditahan ge pemberontakan di sisi lain nyana ngebrontak ke negara-negara Islam ternyata di negaranya na iloban asup Islam lawan Allah kusia maha segala-gala Gusti Allah anu kira-kira teu mungkin asup Islam bahkan asup Islam anak pendeta sabarahan asup Islam kuari lain lalagaan ieu mah ditutupi ku Amerika lantaran ieu pangaruhna terus nyerang negara-negara Islam bocor di negarana sorangan ya Allah ya Rabbi aya nu teu meunang ngadirikeun masjid teu meunang ngadirikeun mushola imahna dijadikeun masjid kunyana di Amerika di Bitung asup Katolik aing menyeri jasa di Amerika loba nu asup Islam ribuan di Bitung asup ke sistem tadeuy urang Bitung aduh ampun jasalah eta lah hidayah dokos kitu nah nyahoeun ashabul araf mah ieu surga ieu neraka ieu ahli surga ieu ahli neraka kunaon ieu bisimahum ayat tanda ayat ciri daun cirina bayadul wujuh lil mukminin kasep beungeutna herang siwadul wujuh lil kafirin kafir muharideun kitu keneh mukminin anu daroraka sementara dihideungan keneh ku Gusti Allah beungeutna sebab bakal di neraka nyana di luhur Arab neule ka dieu neule ka ditu neule ka dieu neule ka ditu kumaha teh ketika jana neule ahli surga wa nadaw ashabal jannati an salamun alaikum ahli Arab nu aya di luhur benteng Arab nyana ngagero nyeluk ashabal jannati ka ahli-ahli surga nyana ngomongnan salamun alaikum di luhur bari ngadadahan ahli surga wahai ahli surga yeuh kami di luhur yeuh ngariuk kabeh ka luhur weh jahaji pokokna mah kieu bae ku ari masalamun alaikum kasalamatan Allah kasejahteraan Allah keamanan Allah muga-muga dilimpahkeun ka aranjeun kabeh padahal mah teu kudu diomong kitu ge memang geus aman geus sejahtera tapi naon hayang ngomongnya nak meluapkan uneg-uneg nu aya di hati salamun alaikum tetap keselamatan kesejahteraan keamanan bagi aranjeun kabeh wahai ahli surga nikmatilah keselamatan keamanan kesejahteraan di surga atau ahli surga wahai dadah Arab dadah ngirah nyana ngomong kos kitu telam yadkhuluha padahal banyana teu asup ka surga encan asup jeung teu asup ka surga wa hum yatma'un nyana padahal mah hatena mangaranjug-ranjug hayang ka surga dijelaskeun ku Gusti Allah
kulantaran amal na akur kebagusan jeung kagorenganana ditenggeun di luhur Arab ketika neuleuh ahli sorga janangan sakadar ngadadahan salamun alaikum bari nyanana malam yadkhuluhan can asup ka sorga wa hum yatmauna bari nyana hayang nu sabenerna maka sorga ngan dijagaan keneh teu meunang ka ditu aya malaikat barang dekat ka mana ulah waka asal dekat itu di dia itu kabita bidadari kehulah sok dikituanan cak malaikat itu dulu tuh susu cai susu maksudnya siapa cai kopi segala rupa cak malaikat terangan itu tuh nulu lompatan di bukit itu tuh ulah dideleukeun atuh endahannya nak kulantaran diulah-ulah ku malaikat Assalamualaikum gandeng cek malaikat gerbong aduh malaikat gegajagan nyana capeun nuk brol kan itu laka cek malaikat cemeresup ka sorga wa hum yatmaun padahal nyana harayang luar biasa ka sorga lam yutmi'uhum illa karomatan yuriduha bihim tepati-pati Gusti Allah ngahayangkeun ka ahli Arab asup ka surga kecuali memang yang merupakan satu kemuliaan nu diharapkeun ku Gusti Allah jang anjeunna aya harapan ka surga ya jangan geus kikieuan bagi kikieuan nulu deui salamun cicing malaikat lah salamunan kayak aya waktuna tetepnya salamun alaikum salam datang ke serak-serak haji pengen di salamun bongana tuh pas-pasan amalna Gusti Allah wa idza surifat absaruhum tilqa ashabin nar qalu rabbana la taj'alna ma'al qaumiz zalimin ketika manehanana ningali ahli-ahli neraka neuleuh kabelah kenca ka arah ahli neraka kumaha ngomongna nyana ngangkatkeun leungeun Rabbana la taj'alna ma'al qaumi zalimin Gusti pangeran abdi ulah ngajadikeun ka abdi sadaya diasupkeun ka neraka dibarengkeun jeung jelema-jelema nu zalim padahal mah memang moal atuh jages aya di Arab tapi nyana ieu ngaluarkeun uneg-uneg Gusti abdi ulah dijadikeun jadi ahli neraka ulah dijadikeun penghuni neraka la taj'alna ma'al qaumiz zalimin rabbana la taj'alna ma'al qaumiz zalimin asal neuleuh ka sorga salamun alaikum kesejahteraan keselamatan tetap ke aranjeun mudah-mudahan selamat aman damai asal neuleuh ka neraka Rabbana la taj'alna ma'al qaumiz zalimin Gusti abdi sadaya ulah dijadikeun abdi sadaya ku Gusti diasupkeun ka neraka babarengan jeung nu zalim kabeh bahkan wanada ashabul arafi rijalan ya'rifunahum bisimahum nyana ngageroan ahli-ahli neraka ahli Arab nada ashabul arab nu aya di laluhur benteng Arab teh ngagero-gero rijalan jelema-jelema nu aya di neraka ya'rifunahum bisimahum nu nyana wau dengan tanda-tanda jeung ciri-cirina dideleukeun ku nyana wah itu mah gubernur urang jah bener tandana itu tuh bener itu mah konde kan waduh bener itu bener ja itu mah presiden urang wih bener tuh
itu presiden Amerika itu mah Bill Clinton kan kadele kan bener lu keur ieu mah kaset teh nyananya iya itu George Bush tuh bener itu si Tong Eng tuh weh bener kan itu si Ahud aya kan bener itu taekwondo nyarahuan nyana itu babaturan nyana anu keur di dunia nyana wow itu bos urang kan bener itu mah bos nu keur ieu osok liwat teh urang keur di pabrik teh kan nya bener tuh si Cinglu wah bener si Cinglu nyana tanya lu disebutkeun pokona mah nu nyana wau ku jana digerokeun sageus digerokeun qalu ngomong nama angkum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun cek ahli Arab ngaromong magnankum teh nyugihkeun karanjeun kabeh jamukum eta maneh babalantik ngumpul-ngumpul harta nuku anjeun dikumpul-kumpul wa ma kuntum tastakbirun jeung nuku anjeun dipake kebanggaan katakaburan kasombongan haha horenganan maagna hei gubernur harta maneh jabatan maneh horeng mangpatem maagnaankum harasakeun ku sia aing teu meunang telat mayar kusia dia gegejek bae melalui lurah rasakeun kusia rasakeun maagnaankum cukup kacukupan paedah horeng harta maneh nu sakitu loba dikumpul-kumpul ti endog jadi manuk jadi kotok jadi embe jadi kebo jadi sapi dibelikeun ka Avanza dibelikeun deui ka Innova dibelikeun ka Lexus Baby Ben Cadillac Rolls dan lain sebagainya nyieun pabrik di anu meuli tanah di anu hotel di anu dan lain sebagainya ma'agnaankum jam'ukum harta nukum maneh dikumpul-kumpul ma'agnaankum teu aya mangfaatna wa ma tastakbirun wa kuntum tastakbirun nukum maneh dibangga-bangga jabatan nu aya di pundak tahta kerajaan jeung harta ternyata maagnaankum paedana rasakeun ku sia ta eta teh urang tah di luhur Arab kieu bae ge tuh babaturan si Edi nyeleunana haji geus teu kadenge suarana ge nya jeung haji di kapanasan panenna haji ya dengekeun ku sia maagnaankum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun harta nu kumaneh dialang harta nu kumaneh dikumpul-kumpul ngawujud jadi kendaraan ngawujud jadi istana ngawujud jadi tanah ngawujud jadi hotel ngawujud jadi berbagai perusahaan wa ma kuntum tastakbirun jeung jabatan-jabatan nu kumaneh disandang nu dipake kebanggaan jeung kasombongan maagnaankum teu mangpaatna karasa ku sia deui nonggeng sia deui sia tah ahli Arab ka sorga encan ngahina bae ka batur aduh ya ahli Arab pohara jasa ieu terus didalekeun ku jana didalekeun wah nu keur ini paing teh mana ye nu keur ini paing ye hayo sia didalekeun ku jana didalekeun muncul malaikat ieu aing rek ngagero ka ditu tuh jauh jasa tuh emang saya penipu nyana ke di dunia mobil aing dibawa ku nyana tuh balik deui mana tuh sangarana itu tuh tonggong aya nomor 9an kapten ke-11 bakari nek naon teu diomong ka dieu dibawa ku malaikat dijingjing ceulina pajar deuk di kasorgakeun orang dideketkeun ka dinya pet sia epet ti lainnya
saha nu keur ieu mobil aing ku sia ditipu teh terbalik deui sia ku ari kanaraga kan main ngampurakeun lain hampura aing nyaopan sia nipu mobil aing nipu nu sasa ku sia dikumpul-kumpul aju sia ngabangun anu bahkan sia jadi geng kapan di pasar anu aing emang teu nyaho ja aing nyaho ma agnaan kumana ka mangpaatna mangpaatna jabukum harta du kumaneh dikumpul-kumpul hayo sia wa ma kuntum tastakbirun nu kumaneh dipake ka bangga-bangga nu kumaneh dipake ka sombong-sombong nanaonan dikitu-kitu nya ka surga manca tetep nya geus gahina ti heula bah aduh teh si budak paling-paling emang di dunia na ge kitunya nama keur di dunia na ge ngahina bae ka batur teh atuh di ditu ge kitu atuh cek si epet teh sia ge can ka surga main adi omongnya na diluhuri di handap kutiwali sia ka surga jadi encan sia ge dirinya sakedeung deui jadi rame orang kan hari Arafah tuh jutaan sarua bae jutaan atuh sarua bae ratus juta ribu juta atuh rame berarti orang India ka India deui orang Pakistan ka Pakistan deui orang Turki ka Turki deui orang Indonesia ka Indonesia bebene aing mananya ya lu keur ieu ngahina ka aing keur ieu nyana haju dibawa ku pejabat dikawin ka ditu padahal mah cintana geus ka aing ajunya mere surat sampai di sini saja aing ngeri jasa hati mana ya si Sarwiti itu tuh nyana dibawa jadi pemborong nyana kaditu jadi pamajikan pemborong malaikat Sarwiti tak kaditu nu mana tuh Sarwiti tuh emang enak henteu aing melampiaskan undag-undag cinta baheula maka dia bawa ke cincing celinan cek wait ini abang si jasa teh Haji Pendi ganjen jasa Masya Allah itu siapa sih tuh ini abang Epen weh yang dulu cintaku ditolak olehmu weh kok begono mane kabita ku harta haju dikawin ke seorang pemborong di kabupaten haju mane ku kumpul harta nyaho aing geus sia mobil loba ambalaya motor ambalaya sienyen imah dan lain sebagainya kuari mana lu dibagakeun ku maneh harta nu dikumpul-kumpul ku maneh geus berani nolak cinta aing rasakeun ku sia ma'agnaankum mana mangpaatna aju ka Epen kawin jeung saha aya ka surga tante sarua ka neraka sarua kene wah teu beres si Epen jadi kos kitu eta di neraka rame horengan Masya Allah wa nada ikurani wa nada ashabul arab rijalan ngagero-gero ashabul arab ka jelema-jelema nu aya di neraka ya'rifunahum nu nyana warau bisimahum ku tanda-tanda nyaho aing si itu batur aing nyaho si itu atasan aing nyaho si itu bos aing Masya Allah nyaho itu teh lantaran itu teh kepala urang teh pan rakyat dan kan pejabat presiden urang tuh ya kan benar toh ada apa tenang aja yang penting kita golongan karya wah dianggol karya ya dulu Bapak Presiden yang kami hormati ulama ke kos gitu aing seneb lah panas nah bukan begitu Pak Bapak waktu di dunia tidak mengurusi rakyat waduh korupsi makin menjadi-jadi berapa periode sih Bapak jadi presiden kami cuma mendengar suara-suara Bapak tidak pernah Bapak memberikan sesuatu yang mengenakan kepada kami ternyata Bapak ada di neraka kami tahu Bapak menjadi 10 besar dunia terkaya kami tahu sandangan Bapak itu luar biasa tahta Bapak itu luar biasa kemana-mana selalu dikawal pakai nguik-nguik
naon saya tak nguik-nguik pokoknya nama nguik-nguik bahasanya ngaranna ya kami mah di lembur provider gitu ya nggak sebodoh bapak baik nggak ada pengawal bapak mah kemana-mana di KW itu pernah macet kami mah didoyong setengah egeg macet ya panas aju kempes di mana duit teu boga bapak teu jahokan harta aya di bapak jabatan aya di bapak tahta aya di bapak kerajaan aya di bapak wanita aya di bapak begitu pula adat yakni bilangan organisasi berbagai organisasi baik organisasi merupakan partai atau di luar partai aya di leungeun bapak wah jangan dukung ke bapak ma agna ankum mana nu nyukupkeun ka bapak nu medahkeun ka bapak ternyata ma agna ankum teu aya paedahna jamukum harta bapak teu aya paedahna eta anu dikumpul-kumpul ku bapak di gudang-gudang ku bapak teu aya paedahna horenganan ma kuntum tastakbirun nuku bapak dijieun kemewahan dijieun kebanggaan dijieun kesombongan sombong ku harta sombong ku jabatan tahta dan lain sebagainya ma'agna ankum paedan rasakeun pak nongeng harto Masya Allah karim ieu sakadar jang contoh ka batur horeng sia sing hade ieu engke urang di kitu-kitu engke ku ashabul arab ma'agna ankum mana harta maneh apa aya kamangpatan jante waktu maneh dipenta jang masjid cak maneh pan batur heula waktu maneh harita teh kapan endek takorub tadoru jang haol pan merena 1000 pan ai meuli sate mah 10 bungkus ai sate 10 bungkus ai mere 10 1000 datang ka keseleun jasa anu milihanana hampir belaporan ka kula haji cenah mah nu ribuan mah beuleum ayu cek nya bau cek nya teh urut kahujanan meureun eta beuh budak teu kira-kira eta cinta wali 1000 geus eueuh kadeuleu gambarna ge geus eueuhan ya Allah ya Rabbi menang ti tukang minyak nyakin meureun bau jasa eta ditu nama cinta wali. Nah iya mah agnaan kumana dikumpul-kumpul mun kieu mah cek wane usahain usaha sia jang naon ieu tuh deuleu majelis itu perlu perombakan aing tanggung jawab aing mah miliaran ge tuh deuleu pondok pesantren si anu aing mah ieu usaha kos kieu ge tuh deuleu kiai anu je emang geus isuk geus mana tuh pondok anu bener emang nasi ya bener ojol tanah nus cokot waing cokotan itu mah lain nyumbang tuh kos gitu mangga neken ka kiai ente itu mah keur carita doang ku aing mah usaha ge jang itu sebab nu deuleu kaca ku aing Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu mun tanpa Abu Bakar Siddiq moal jalan peperangan naon nu dibutuhkeun perang harta pangheulana teh Abu Bakar Siddiq kiai ge lamun henteu ku aing dibantu atuh heseun nya mantak dibantuan ku aing supaya lempang ieu agama kakarak eta mah ngeunaheun nu kos kitu mah tuh masjid anu nang aing tuh engselna siapa kabel engsel dong ye tuh lawangan mapan kumbe kabeh gitu jadi aing mah mangfaatna gede jasa engsel aing teh engsel ngan lawang doang tapi ban mun lawangan kotok embe ararasuk berkat engsel aing nutup kan jeung mentak aing mah ti heula ka sorgana ge di babok engsel bisa sia sugih-sugih ngan engsel doang teu kira-kira budak masyaallah nah ieu urang ieu lamun ngarenungkeun ieu rame jasa masalah ashabul arab ketika nyana neuleuh ka sorga salamun alaikum ketika neuleuh ka neraka rabbana la taj'alna ma'al qaumiz zalimin ketika nyana neuleuh nu bararauh nyana ngomong magna angkum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun ternyata manfaat jeung paedahna harta jam'ukum nu dikumpul-kumpul ku aranjeun kami waktu anjeun ngajabat 1 periode 2 periode kadituna luar biasa usaha amprekan
tina juta kana miliar kana ratus juta kana miliar kana tetean kadituna aing ge nyaho usaha teh antar negara ku maneh teh ku ari teh jam hukum dikumpul-kumpul magnang ku moreng teu aya kacukupanana aya teh aya manfaatna wa ma kuntum tastakbirun jeung nu kumaneh dibangga-bangga nu kumaneh teh dimulya-mulya nu kumaneh teh di takabur-takabur disombong-sombong maagnaankum sombong ku harta sombong ku jabatan sombong ku tahta sombong ku wanita sombong ku organisasi sombong ku partai maagnaankum manfaat masyaallah karim ahaula'il ladzina aqsamtum la yanaluhumullahu birahmah na engke bakal nyana leuwih ngahinakeun ahli-ahli a'rab ka ahli-ahli neraka ngan ahli a'rab teh henteu salilana di luhur ternyata begitu manehana neuleuh ka sorga neuleuh ka neraka patengcongan jeung ahli-ahli neraka keur meujeunna kitu-kitu teu karasa wallahu a'lam sabaraha masana nyana di luhur eta a'raf di luhur eta kitu benteng a'raf di luhur bentengan a'raf teu jauh teu karasa neuleuh ka sorga neuleuh ka neraka tiba-tiba tala alaihim rabbuk informasi ti Gusti Allah malaikat wahai ahli Arab cicing kabeh teu ngomong salewet-lewet aja samek-mek aja lantaran deuk dikamanakeun ya ini wah apakah itu apakah dia kaget kabeh ya ahlal a'rab jempling luar biasa hurang barang hudang kabeh hudang tara rungkul kamana khawatir lerempang budak nu nyileuk nu noel kabeh nangtung komo nangtung kabeh wangtung udkhulul jannata faqad ghafartu lakum cak Gusti Allah geura ka surga geus diampura barane kabeh ku abeh surak hore ka surga Masya Allah Haji Pendi ka surga teu pantes sabaraha tahun beureun di Arab tapi tetep bungahna luar biasa. Ya Allah ya Rabbi bedol ya Arab bedol. Bedol atuh pantata di nama ya ahlal Arab. Rak. Kumu langsung maneh. Paget kabeh. Eueuh nu tual-tuel, eueuh nu lurak lirik. Pikiran kabeh ge ka mana ieu ka mana ieu. Barang udkhulul jannata gerara sumpah ka surga bawa nu ngaluncat sagala weh kuatnya dah ieu teh kadenge ye pakon gopartu lakum padahal diomongkeun geus kadenge ku nya geus halaliber sorangan geus pakon ulah gancang-gancang ulah gancang degekeun lah pakon gopartu lakum kajeun cakna geus pasti asal ka surga dihampura wah tuh breng bae geus ka surga wah berduyun-duyun kabeh cek ahli surga itu naon cai tah naon itu aduh di papang kudu di sorga pen karena ka dia emang oh jaknya tadinya di mana di atas sana waduh kabineangan paingan asal geus teu kabagian tempat ya aduh Masya Allah karim pohara jasa ieu lain lalagaan ieu Masya Allah nantak ceku lagi
kajen di Arab ge asal ulah ka neraka bae ujung-ujung nama dikasorgakeun. Teu jauh harapan beureun mah ti heula ka sorga teh. Masyaallah Kang pohara jasa. tinggal penghinaan ahli Arab ke ahli neraka masih keneng ke ahaulail ladzina aqsamtum wallahu alam.